الله أكبر Alhamdulillah puasa tahun ini lancar. Wih, nah ini. Hampura nya kamari urang, duh geus jahil. Nyukurkeun sorang keur musuh disuruh kurang ya, hampura ya. Urang ge hampura nya. Kamari ban motor sorangan kurang pesan eta. Muas tenaga kesorangan nya saya, hal geus diampurakeun. Kemana ya? Ternyata ka warung. Oh, rek ka warung. Heeh, ka warung. Urang titip lah. Titip nah. Beli rokok. Heeh, kan belikeun. Ayo duitna. Ayo duit mah, ke lebaran kieu mah. Ayo nya. Ke canak bae duitna ka imah nya. Oh, siap, siap. Rokokna nya. Heeh. Siap. Ih, cek, ih. Nah, ini nontonnya. Hampura tas ya. Nah, iya, hampura. Main bola suka dengan dia bae. Oh, aing sampura main PS menang bae. Heeh. Itu yuk, beli yuk. Ah, budak. Ayo, yuk beri silaturahmi. Oi, mana? Mana? Pura deket ya? Pura aing gua. Ayo. Pura. Pura ya, aing. Kumaha puasa lancar? Alhamdulillah lancar puasa tahun ini aing. Syukur atuh. Ya kumaha, Cek? Alhamdulillah yang lancar. Iya beri kamarana ya? Iya bubu rek neang budak. Silaturahmi. Ayo aing ngilu yuk. Ayo, kemana heula urang yuk? Ayo masih rian heula mending ya? Ayo nya. Ayo tangkan. Yuk. Aduh, capek amatnya, lempang bae. Minjem motor gitu yang kasih Kita itu silaturahmi bae lah. Ya iya, motor mana ya? Zaman aya euy ya. Yan, Rian, ini motornya. Yang mana si Riannya? Motor sama ayah. Pakai gitu kan motornya lah. Coba lah. Makin ayah ya, nempel saya kasih. Beli apa? Yan, pinjam dulu ya. Aduh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nan, Lin. Nah. Weh, bener aja nya. Berdosanya, berdosanya. Cerita aing, aing ngising diberi mah deh, hampura aing. Ngajakan bae ka neng. Bau dia. Aduh, hampura bae gitu. Oh, Nah, siap. Lain tadi nanya, Bro. Sana ngobrol. Dia tadi. Weh, ngobrol. Aing keur di jero keur ngeusehan. Ngelewat. Ih, lu bener. Rek nang budak. Heeh, tadi nanya. Iya. Motor aing min eueuh. Hah? Motor aing teh geun ka mana? Eh, di mana? Ya Allah. Oh, kudu di mana teh? Di dieu kon dihareup. Aduh, ya Allah, dasar mau lebaran, min. Ayo dia tadi na motor di mana? Di dieu koin ditunda di hareup. Dikunci stang teh. Dikunci ku aing. Terus, kapan bisa leungit? Atuh kuncina di dinya bae nempel. Lain. Kabar be, kayak panggil deui ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Salam. Saya. Saya. Siap, siap. Eh, nanti si Amin aja ngopi ke jero. Ih, aing baru-baru ngajak ngopi deh, gua aing menang musibah. Musibah naon? Motor aing leungit. Motorna leungit. Dia. Aing kumaha geus kieu dah. Kumaha nek lapor Pak RT apa kumaha? Kumaha nya? Lapor bae. Hah? Lapor bae lapor. Heeh. Yuk, bisi keur ngunjungan Pak RT na. Aya, aya di tadi mah aya. Aya. Ayo laporan bae dari urang silaturahmi ke Sintoy. Aing kumaha nya? Ayo ayo ayo. Ayo. Setahun milik makin kembali deh, ayo. Ayo mau panggil. Kum. Kum. Oi. Oi. Eh. Ayo, eh. Ampura dosanya. Cek, ampura dosa. Ampura kan euy. Betul. Ampura dosanya. Weh, dosa, ampura ya. Eh, salahnya. Ngopi, ngopi. Mana ieu? Ngopi ieu. Anjina. Lain kitu aing keur menang musibah ya. Nah, motor aing leungit. Hari itu? Ya biasa teledor lah mun cek eta mun jelema bener. Heeh. Oh, aing keur kumaha aing. Panggil panggil ya. Sugan bae. Hari milik. Weh, jadi itu motor aing woi. Ya, nuhun ya kuncinya ya. Ya, dia ngalunjak ya. Lain kitu lain mah bebeja naon. Sampura ya. Lain kitu aing mah dia ngalunjak. Maju maju maju. Ngarep suasana lebaran ya. Sama-sama Lebaran nih, Mas. Sama-sama sama. Selamat lebaran. Sama-sama.